Lain tulungan sia teh kalah milu paling. Mana bisa minta tulung ka batur? Aing urang kunaon teh kieu. Oh, mana minta tulung ka batur? Itu lain milu paling aing mana. Tah, ayeuna nih, cenah nih. Lamun Lamun acil diheureuyang kumanya tetangga. Ulah punya tetangga. Awewe teh atuh. Awewe da sarua sih ge sok dina ku awewe sok punya tetangga. Ai awewe nu teu balik mah ngaranna monyet. Oh iya bener. Sarakah teh teh. Bener. Lamun aya nu ngagoda ya acil kumaha? Kumaha Ci? Cil. Lamun aya nu ngagoda, Ya. langkahi dulu mayatku. Luar biasa. Iya cinta sejati Cil. Gitu. Acil Acil boga Instagram? Kanggo Acil. Ayeuna Acil geus rumah tangga. Hiji tugas Acil mah nyaeta ngaratukeun anu jadi pamajikan. Lamun nepikeun ka maneh nganyerikeun hate ieu awewe, sia jeung aing bisa. Aing teh tadi tuh Aduh anyar ya nu. Malah kayak emosi saya mah urang asa ka anak. Ya ulah ulah kitu karunya. Ya bukan batur. Lamun ini sih si Acil. Ari sia jauh kitu we. Astagfirullahaladzim. Bener-bener kan main di kawak gitu. Wejangan. Payo wayana mun rusak ku si ieu. Ayo akang nyerak kurang balik teu ieu. Ieu budak saya. Itu mana aing? Aduh. Iya budak mah bisi. Lamun teh rek di ieu aku ku panitia. Oh, raja raja. Ulah teh cara keur nyieun cul baju cul sana ieu budak diantarkeun. Ya. Emang tuh cantik. Laras eta ibu kurang kalihna. Laras teh. Laras ya. Laras. Ya. Kayak orang atas dia sudah aya deui budak nu leungit. Ngaganggu soalna mah. Ya. Kalau kamu orang kali mah kayak penting si Acil nanaon ya. Kumaha nya? Jeung ngabayangkeun Sing kira-kira nu aya dina imajinasi maneh. Kira-kira gaya naon si Acil ge penting? Cek urang mah cek urang ieu nu can kaalaman biasana helikopter teh awewe di luhur. Mah Ieu mah. Nah, di luhur. Helikopter. Nah, kemana wae pikiran teh nya. Nonton di sumur ya. Iya tong senang gendrung teh. Kontrolnya ya kontrolnya tadi Kang. Ya silakan. Ya, jadi Pak, ini tamu dari mana-mana, konten kreator banyak ya. Ya. Jadi tolong minta disapa gitu. Ya. Ya. Untuk ada dari Tasik, Bandung, Ciamis, pokoknya mah tadi untuk Bapak juga jadi saksi. Betul. Ya, Pak. Silakan. Jadi di sini juga ada keamanan itu yang mengawali, kawali, kawal, dikawali ada. Ya. Ada juga dari Abret, ada Barudak we. Ya. Ya. Untuk ada juga dicabut ku aing deui lama. Siapa yang bisa ngomong tapi ngocoblak gitu loh. Siapa datang anu hajat mabuk sumpah. Ya, buat Acil lain kali kalau nikah pakai jodoh 12 cm. Kunaon, kunaon. Urang sasalaman. Kitu ieu eueuh cai aing mah Acil dihandap gitu. Heeh. Nah, bentar dulu kita lihat dulu yang lagi foto-foto. Ayo foto-foto sok buru. Ganeng di foto di jempeng we. Neng kitu. Ah, ya. Sok sekali deh.